tentang sebuah penantian yang harus dimanfaatkan khususnya oleh para jomblo-jomblo yang sedang menanti jodohnya yang belum hendak datang. Judulnya insyaallah menanti janji suci. Tanpa memperpanjang waktu, kepada Al-Ustadz Enjang Suhana, waktu dan tempat kami persilakan. Tes. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman adada ma hatta bihi ilmuka wa khatta bihi qalamuka wa ahsahu kitabuka wardallahu ma an sadatina Abi Bakri wa Umar wa Utsman wa Ali wa ani sahabati Rasulillahi ajma'in wa ani tabi'ina wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, segala puji hanya milik Allah. Salawat dan salam kita limpah curahkan kepada Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada para keluarganya, sahabatnya, tabi'in atba'ut tabi'in, juga mudah-mudahan sampai kepada kita semua, amin ya rabbal alamin. Yang saya hormati pimpinan Pondok Pesantren Yadul Ulia, para staf guru, pengajar, asatid, para santri semuanya, Komanda Ramang. Alhamdulillah. Seureun entos sering tepang para pengusaha unggul. Alhamdulillah. Bangga bisa hadir di sini. Pesantren yang mungkin sebagian orang ingin sekali memiliki pesantren seperti ini, atau mungkin sebagian orang ingin sekali pesantren di dia. Dan alhamdulillah saya bisa hadir di depan antum semua. Mudah-mudahan Allah memberkahi pertemuan kita. Kita dilindungi dari niat yang salah, amal yang salah, dan kita berlindung kepada Allah dari ilmu yang salah. Sama-sama kita meluruskan niat. Mudah-mudahan apa yang akan kita laksanakan pada malam hari ini dan hari-hari setelahnya, seluruh kegiatan kita tidak lepas dari niat yang lurus. Antum santri yang tahu ya, yang hadis inamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in, sudah populer. Namun santri teu apal hadis eta teh lebar. Sudah sangat populer. Jadi lamun niatna pangaosan untuk mencari ilmu, maka hasilnya bakal ilmu. Tapi lamun niatna kararasal di kobong oge, kararasal di asrama oge, mending pangaosan. Artinya aya-aya tempolnya. Hasilnya pun sama seperti itu. Asbabul wurudnya, kenapa temanya menanti janji suci? Nah, ya santri tak rapalin juga nama. Nah, temana bet menanti janji suci. Aduh, can kabayang ku santri mah. Ya, lamun bahasa Spanyol nama nungguan kawin gitu. Oh, tuh kan karek sadar. Oh, ya, dia moal ora teuing santri temana seperti ini. Moal ora teuing. Bisi ini kan. Jadi antum hayang gitu. Alhamdulillah. Ya, mudah-mudahan tema apapun yang kita bahas ini banyak
banyak manfaatnya. Ya, ini asatid sudah pada menikah belum? Belum ya? Belum ada yang menikah belum? Jomblo kabeh ya teh? Oh, meni berat atau nyebut jomblo ge atau sing tegar we jomblo gitu. Insyaallah alhamdulillah di tengah pandemi corona ini saya teringat dengan surat Al-Mulk ya ayat 1 ayat 2. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Mohon maaf ini para penghafal Al-Qur'an semua. Nanti kalau ada salah kata, salah huruf, salah makharijul atau salah sifatul hurufnya nanti dikoreksi ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nanti dibantu sama Ustaz Rizky ya baca Al-Qur'annya. Tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'. Terjadinya pandemi seperti ini, Maha suci Allah yang di tangannya seluruh kekuasaan yang di langit dan di bumi ada dalam kalaupun tidak ada corona nupain mapain bener tuh kan loba anu ditajong pae begitu ditajong punten maot maksud ditajong maot kan seueur begitu ditajong kedebut tabu dina tengah jalan tol pisan keur ngarokok maot loba ngarokok di tengah-tengah rel kereta api apa jadi meskipun tanpa sebab ari waktosna meninggal itu dari orang di alam dunia hukum sebab akibat pasti tapi yang tidak tertulis di Lauhil Mahfuz harus meninggal karena alasan corona pun termasuk kita hari ini masih bisa pengawasan karena memang dari sananya ayeuna harus dituliskan orang itu kudu pengawas begitu. Allazi khalaqal mauta, Allah yang menciptakan maut wal hayat, dan Allah yang menciptakan hidup atau kehidupan ya betul ya ayatnya yang paling banyak sama di ayat yang lain lebih banyak. Wala nabluwannakum bisyai'in minal khauf ju' wa naqsin minal amwali was thamarati wal anfus. 5 janji Allah di dalam Al-Qur'an ternyata hadir dalam paket corona ini. Sudah ada ketemu. Begitu pun jodoh kita itu maksudnya mah. Jadi kumaha tuh kan kalem kan woles batur kawin akan bae nah batur nu kawin urang nu hareudan kan bae batur kawin waktuna jeung amak-amakan batur kawin eta Ustaz pamajikanana gebetan abdi oh paingan Allah Akbar. Ustaz Rizky bantu ya surat Al-Mu'minun ayat 12 sampai 14 boleh ya minta izin Ustaz Rizky mangga silahkan. Surat Al-Mu'minun ayat 12 sampai 14. Surat ini menjelaskan tentang keajaiban penciptaan manusia. Satu. Yang kedua, menjelaskan tentang unsur yang ada di dalam tubuh kita. Surat Al-Mu'minun itu surat yang ke juz ya, insyaallah. Antum mah eraan. Padahal geus arapal antum dengan eraan. Silakan Ustaz. Bariku santri ini. Oh, mak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
الفردوس هم فيها خالدون ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين صدق الله العظيم. Yang artinya yakni yang akan mewarisi surga Firdaus, mereka kekal di dalamnya. Dan sungguh kami telah menciptakan manusia dari saripati yang berasal dari tanah. Kemudian kami menjadikannya air mani yang disimpan dalam tempat yang kokoh, yaitu rahim. Kemudian air mani itu kami jadikan sesuatu yang melekat. Lalu sesuatu yang melekat itu kami jadikan segumpal daging. Dan segumpal daging itu kami jadikan tulang belulang. Lalu tulang belulang itu kami bungkus dengan daging. Kemudian kami menjadikannya makhluk yang berbentuk lain. Maha suci Allah, pencipta yang paling baik. Jadi secara fisik proses penciptaan tubuh manusia itu ada 7. Kedokteran menyebutnya keajaiban penciptaan. Sebab naon tapi ka ayeuna ge ajaib we. Can kapanggih gitunya. Can aya nu bisa nyiptakeun jelema. Can aya ajaib. 1 saripati tanah. Ya, saripati tanah. Dimakan oleh manusia, kemudian menghasilkan di laki-laki sperma, di perempuan ovum. Bertemu dalam rahim ibu. Geus cicing santri tong nanyakeun sperma naon tad, ovum naon, geus panjang geus tepi kadinya. Tahap katilu ya, dikumpulkan dalam rahim ibu disebut nutfah. Berapa hari nutfah? 40 hari. Tahapan keempat, nutfah itu berubah menjadi alaqah, darah. Tahapan kelima, alaqah menjadi mudghah, daging. Tahapan keenam, daging itu menumbuhkan tulang. Kemudian tulang itu dibungkus dengan daging. Kemudian yang ketujuh, lahirlah dalam bentuk yang lain, nyaeta orok. 7. Hadis Rasulullah SAW menyebutkan bahwa manusia mengalami 3 fase kegelapan: nutfah, alaqah, mudghah. 40 hari, 40 hari, 40 hari. Fase kegelapan 40 kali 3 meni sawareh nu ngajawabna oke. Punten sabaraha ieu matematika. Atawa ieu efek tina puasa gitu. 40 kali 3 120 hari. Setelah 120 hari baru ditiupkan ruh ke dalam rahim kakara we. Baru gitu. Itu unsur langitnya, unsur fisiknya 7 tahapan, unsur buminya, unsur langitnya ditiupkan ruh dan dituliskan 4 hal. Cek bahasa Inggris nama jodoh, pati, bagja, cila. Yes, ditulis. Jadi memeh lahir ge ketentuan itu sudah ada. Nah, hanya orang ujung-ujung masantren di Jadul Ulya. Padahal orang tidak jauh, ayo numpang jauhna saha? Bandung mana Bandung? Jakarta aya. Di Papua Nugini aya. Nah, orang tempat jauh-jauh atuh Allah teh padahal menciptakan orang teh atuh di jalan pembangunan.
ngarah deket. Karena semuanya sudah tertulis. Jodoh, pati, bagja, cilaka, usia, bahagia, celaka, rejeki, semuanya sudah diatur. Harus terjadi corona di tahun 2020 misalkan, itu semuanya sudah tertulis di Lauhil Mahfuz. Antum yeuna barolotot ya bakal jadi naon engke waluhu alam, jalani saja. Buat teuing di antara antum teh anu bakal jadi presiden meureun. Buat teuing bakal jadi pengusaha, buat teuing jadi cendekiawan muslim, buat teuing jadi pengarang buku, atau mungkin saja jadi tukang gorengan. Boga roda 300 hiki. Kadang kan embung disebut jadi tukang gorengan mah. Kada roda nangan hiji, bari jeung nyewa ti batur. Ari dagang gorengan roda 300 mah. Beunghar atuh. Jadi termasuk jodoh kita pun enggak sesuai tungguan. Ya. Enggak sesuai tungguan. Piraku di dalilanku Al-Qur'an Al-Mu'minun 12:14 piraku orang teu percaya karena qada dan qadar Allah geus di dalilanku Al-Qur'an. Lamun masih keneh teu percaya kudu dibuktikeun deui kumaha. Jadi batur kawin bolos. Keun we geus waktu. Ya, kabayang teu di target di SMP yang saling mencintai tetapi tidak bisa disatukan. Hari lain kuduna kadinya mah. Atau seperti Nabi Yusuf alaihissalam dengan Zulaikha, ari kudu jodohna kadinya mah. Perjalanannya begitu pelik. Zulaikha sangat menginginkan Yusuf, nafsu luar biasa. Taya contoh ke urang tong nafsuan, tong hayang-hayangan. Asadid tahu ya, dikisahkan dalam surat Yusuf itu. Hayang ka Yusuf. Apa yang terjadi? Kehinaan terhadap Zulaikha. Tetapi di ujung kisah Nabi Yusuf alaihissalam, setelah Nabi Yusuf di penjara, setelah jadi menteri, kemudian jadi pemimpin Mesir, akhirnya Yusuf menikah kepada Zulaikha, tetapi bukan Zulaikha yang dulu, tetapi kepada Zulaikha yang menyerahkan seluruh kekuasaannya kepada Allah. Ya Rob, mangga nyangakeun dibere we Yusuf papangih deui nikah dengan Zulaikha yang dulu pernah berusaha untuk memperkosa Yusuf. Kabayang teu kawin jeung anu baheula pernah memperkosa urang. Kabayang teu berusaha kan Zulaikha teh maksa dikekenyang baju Yusuf teh. Urang punten ieu asatid urang pernah dikekenyang model gitu. Kan urang mah teu kudu dikenyang, bener. Orang mah tinggal ngenyang we, orang sabalikna urang. Betul tidak? Anu soeh baju Yusuf nu dihareup nu di tukang. Nu di belakang nu soehna teh. Lamun terjadi ka urang. Sok rek nu man rek nu hareup nu tukang, nu urang nu di soehna. Nyai kadah disoeh di atas. Matak ini hanya terjadi kepada Yusuf saja. Supaya ada gambaran ya. Jadi kalau menginginkan makhluknya, mungkin Khalik al-Khaliknya tidak mengizinkan. Tetapi ketika kita meminta kepada Allah, kepada Al-Khalik yang menciptakannya, maka kita akan diberikan sesuatu yang di luar ekspektasi kita. Pokoknya mah Ustad kanyi imas we abdi mah tak ada yang lain selain Nyi Imas ya pokoknya mah hanya kamu yang kucinta. Alah ieu lalaki tara muka Instagram nu kieu teh lalaki nu geulis mah da loba Nyi Imas wae atuh. Ya Ustaz, harus teh banyak imas-imas yang lain. Ya, kalem. Jadi semuanya sudah ditentukan.
tenang saja. Hiji cenah dalilna. 2 surat Ar-Rum. Dalil deui wae. Ku Al-Qur'an we dipiraku eta percaya. Ya sok lamun dibagikeun uleman, kan Syawal sok usum uleman ya Syawal. Nya Syawal. Jadi Syawal teh hartosna teh aya buntut onta. Buntut onta naik ka luhur disebutna Syawal, meningkat. Jadi Syawal tahun kamari urang can kawin, Syawal tahun ayeuna can kawin keneh wae. Syawal teh meningkat. Seueur nu nikah sabab naon? Hadis dari Aisyah radhiyallahu anha bahwa saya berkeluarga dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam pada bulan Syawal. Mata keutamaan menikah di bulan Syawal. Ayeuna geus tanggal 21 berarti 8 poe deui beak bulan Syawal teh. Rek neangan bulan naon deui? 8 poe deui wae. Poe Ustaz heukeun bae. Mudah-mudahan Syawal tahun hareup. Nya mun teu kaburu dicabut nyawa eta oge. Dina surat undangan kan aya di tukangna teh surat Ar-Rum ayat teu paingan can kararawin atau da can apa teu dibaraca jigana surat undangan eta. Surat Ar-Rum ayat bener ieu tara dibaraca. Undangan teh meureun pas begitu ditempo nyeri hate ngeureun. Surat Ar-Rum ayat 21 apal-apal Ustaz ngarah tareh kawin. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan. Artinya dan dari sebagian tanda-tanda kebesaran Allah an khalaqalakum nyata-nyata sudah diciptakan untukmu min anfusikum dari jenismu sendiri azwajan artinya pasangan. Jadi ngeus jodoh orang tos aya teh acan. Hah? Eta cek Ar-Rum ngeus gitu. Sudah an khalaqo teh fiil naon? Berarti artinya sudah diciptakan, bro. Ngeus atuh bahasa Inggris nama ngeus aya. Di mana ayeuna? LDR. LDR teh merek lampu. Long distance relationship. Jauh ayeuna. Tapi da geus aya. Jadi lamun ayeuna nanyakeun bulan Syawal kan geus trennya nanyakeun teh kapan kawin? Saya. Di mana pokokna mah aya. Saha ngaranna? Heuh nya teu apal pokokna mah aya we. Mana ayeuna? LDR gitu jawabannya. Jadi sudah ada. Ada yang usianya sudah mepet belum menikah ada. Yang sudah mepet tapi belum menikah ada. 26 sampai 30 ada ngacung? Ada. Nah Ustaz jodoh abdi can datang wae jiga nama ngangeuskeun heula juz 30. Singgah ke hati orang lain dulu. Namanya keakan. Mungkin saja. Ya. Golkar. Allahu Akbar. Kela. Masna wa sulasa wa ruba tong waka dibahas. Ieu heula we. Allahu Akbar. Oke, sepakat? Sepakat ya? Sepakat Kang? Sepakat. Jomblo, apa eta mah kepastian? Tadi proses penciptaan manusia di dalam rahim ada tahapannya. Hidup ada tahapannya, meninggal pun ada tahapannya. Teu ujug-ujug ke akhirat, teu ujug-ujug ke surga jeung neraka. Aya alam kubur, aya alam naon deui? Ada tahapannya. Hirup oge sarua, ada tahapannya. Hiji, orok. 2, budak heula. 3,
Anak-anak sarua kenen. 4 remaja, 5 dewasa, 6 sanes jomblo heula. Itu mah sudah kepastian. Jadi tong era tong sieun disebut jomblo. Lain jomblo teh lain hartina teu payu. Can aya nu gede milik menangkeun saya. Tak ieu ngaranna the power of ngubaran maneh. Jomblo teh lain teu payu, ngan can aya nu daekeun. Jadi jomblo teh fase kehidupan harus dilewati seperti tangga jika taraje. Wayahna kudu diliwatan, lamun teu diliwatan aya nu nyeri palangkakan. Tangga 30 sentian, diliwat 2 tangga. Nyeri ka palangkakan teh. Teu normal hirup teh mun teu jomblo heula teh. Hidup jomblo. Kajeun teuing bae da urang mah geus kawin ieu. Jadi jomblo itu sebuah kepastian. Ya. Tuh. Si aya nu nelpon, ieu malam Minggu. Ya, tapi kemana biar teh lah ganggu ku HP ini. Hidup jomblo itu jomblo sebuah kepastian. Harus dilewati. Keun pena. Dan kau ge geus waktuna mah sagala rupa oge. Geus tepi kana waktuna. Insya Allah. Sangat mudah, sangat gampang. Bagi kita susah, bagi kita sulit, bagi Allah tidak ada yang sulit. Ya, tidak ada yang sulit. Semuanya ada di tangan Allah. Ya. Sayyidina Ali dengan Siti Fatimah. Berapa usia Ali menikah? Jadi modelna punten para asatid, modelna ulah nurutan urang mah kawin teh hayang jiga Teku Wisnu. Punten, urang mah kawin teh hayang jiga Ari Untung. Urang mah punten lamun rek neangan contoh nu hade. Nu hade contoh mah. Jadi engke pas begitu diturutan ku urang teh kualitas urang teh moal jauh teuing jeung nu dicontohan gitu maksudnya. Jadi ketika kita beribadah, menikah ibadah atau menikah? Ibadah menikah? Nah, mau som nyarita ge can yakin menikah ibadah. Di ketika ibadah, kualitas ibadah kita nanti mau jauh-jauh teuing tina contoh. Sebelum ke Rasul ya, ada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu dengan Fatimah Az-Zahra. Berapa tahun Sayyidina Ali menikah dengan Fatimah Az-Zahra? Ali lahir 10 tahun sebelum kerasulan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi 10 tahun sebelum kerasulan. 10 tahun Rasul di Mekah seberapa tahun? Sejarah kebudayaan Islam. Seberapa? Rasul di Mekah seberapa tahun? 13 Ustad. 13 di Madinah 10 tahun jadi 23. Tadi Ali lahir 10 tahun sebelum kerasulan. Artinya kerasulan itu awal fase Mekah. 10 ditambah 13 23. Ali dan Fatimah menikah pada tahun kedua Hijriah di Madinah. 23 tambah 2 25. Meser cerebropit. 25 tahun Ali. Ari Fatimah berapa tahun ketika menikah dengan Ali? Fatimah lahir 5 tahun sebelum kerasulan. Jadi gesehna 5 tahun jeung Ali. 25 dikurangi 5 20 tahun. Tah rek nurutan Ali atuh pasangan ideal mah 25 jeung 20. Jadi lamun ayeuna urang usia 23 cokot we 5. Tah teangan dina Facebook teh anu umurna sakitu. Lamun hayang nurutan Ali bin Abi Thalib gitu. Bagaimana kisah cinta Ali bin Abi Thalib dengan Fatimah Az-Zahra? Punten. Ari bogoh menang henteu, rasa cinta menang henteu. Menang, nu teu menang mah bobogohan. Bogoh mah menang. Ieu bisi salah ieu. Bogoh mah menang, cinta mah menang. Nu ulah teh bobogohan. Lain teu percaya ka lalaki.
lain terpercaya ka istri, sanes terpercaya ka setan. Setan mantara fitness tapi bedas, tara olahraga tapi kencang lari, terpercaya ka setan, ngagoda ka urang. Matak teu kudu nyimpen kontak WA anu teu kudu. Sabab naon? Gogoda. Ustaz da abi mah teu bobogohan, heuh tapi WA-an tapi ka jam 2 unggal peuting. Teu bobogohan, hayo WA. Nya. Didatangan kolotna henteu ku batur ulah. Saha nu kitu tah? Ngadatangan ka imanan teu ku batur ulah. Allah. Ali bin Abi Thalib punya rasa cinta kepada Fatimah, ternyata Fatimah pun sama punya rasa cinta kepada Ali bin Abi Thalib. Tetapi luar biasanya rahasia cinta mereka bahkan setan pun tidak mengetahuinya. Jadi tong dibeja-beja, teu kudu. Pan urang mah teu kaopan baper urang mah. Aya nu ngicepan saeutik langsung nyeun status urang. Allahu Akbar. Teu kaopan urang mah leuheung mun. Oh my god. Batur kawin nyeun status. Nu keur ceurik teh geuning. Nu cari nakdak, gambarna teh emosikon. 3 nu cari nakdak teh. Batur nu kawin maneh nu ceurik kieu teh. Ya. Opi we bongana telat ka bapana atuh. Ya bongana telat ka bapana. Ketika Ali memendam cinta kepada Fatimah Az-Zahra, ternyata Fatimah Az-Zahra dipinang oleh Abu Bakar As-Siddiq. Ya kabayang teh gebetan As-Siddiq pinangannya ditolak oleh Rasulullah. Plong peluang riwayat. Pas begitu rek cengkat, ternyata tidak selang waktu lama Umar bin Khattab minang ka Rasulullah hayang nikah jeung Fatimah Az-Zahra. Hagebeg deui wae. Tapi ditolak ku Rasulullah. Ini skenario Allah. Pas begitu Umar bin Khattab ditolak, apa yang terjadi karena hati Ali? Apa perasaan Ali? Ngemplong atau rewas? Ngemplong atau rewas? Rewas. Abu Bakar ditolak. Kesolehanana, 2 gunung Uhud moal bisa ngagantian keimanan, kesatiaan Abu Bakar ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urusan keimanan Abu Bakar ditolak. Itu cek Ali teh komo urang torojol Umar bin Khattab miliaran rupiah infakna ka negara, infakna kana dakwah. Cek Ali ngerempot dah langkung Ali ngalempai jilbaber di jilbab ngageleber seungit artis Instagram lain eta hayang kawin lain eta. Abu Bakar minang Fatimah demi kebaikan, Umar sama, Ali pun sama. Digerowan curhat jeung Abu Bakar, anjeun wae ditolak. Apa jawaban Abu Bakar? Sesungguhnya dunia itu sangat hina. Percayalah, Rasul tidak melihat dunia. Nyumangetan ka Ali, da lain gara-gara dunia tuh. Lain gara-gara dunia. Wah, langsung we. Geus nempo video Hanan Ataki mah 1 minute booster teh gini. Bijil deui ka wanita Ali teh. Ali teh bijil deui ka wanita, edek urang. Dongkap ka bumi Rasulullah, cicing we kieu di bumi Rasulullah. Depan sabumi jeung Rasul ti baheula oge. Ayeuna anjeunna gaduh murang kali, istri geulis. Pada mika hoyong ku sadayana. Ali datang, Rasul sudah tahu. Pernah
ungah ka imah mitoha calon maksud teh pernah teh pan teu ditanya mah teu ngajawab cicing ieu we ngagulung-gulung ieu ye ngagulung-gulung taplak meja gini coba aya seblak aya gorengan segala rupa di dieu teh dina meja teh disuguhan dirinya digulung-gulung calon minantu bari ngadeg-deg dia apa urusut atuh labuh ieu teh ngagebeg ieu mah nya begitu calon mitoha nya rasul nya makhluk pangmulyana saalam dunia kabayang mentalna jiga kumaha pada akhirnya lagu Jamrud ya gini 30 menit cicing aya naon Ali kemudian mengemukakan maksudnya saya bermaksud untuk meminang Fatimah. Ku Rasul dijawabna kumaha? Rek mere naon ka Fatimah, berapa maharnya? Antum datang ke calon mitoha, Pak, abdi gaduh masak, hoyong nikah kasih neng. Cek calon mitoha boga sabaraha maharna nyaman teh hate ditanya ujug-ujug gitu nyaman teh hate urang hah gebeg anjir ujug-ujug kena duit ieu mah euy jaba guru karek 2 tahun dia dulu ulia teh nya coba ancar keneh di dieu teh aduh honor oge can sabaraha geus ditanya duit sabaraha. Kenapa Rasul bertanya seperti itu kepada Ali? Karena urusan keimanan sudah beres. Geus urusan keimanan tadi ditanya salat, syahadat, ikro sabaraha ayeuna. Kan tadi ditanya. Geus berapa maharnya? Lain hartina Ali kudu ngaluarkeun duit loba. Apa jawaban Ali? Saya punya 3. Perang, pedang, besi. Ilu. Kekayaan saya cuma 3. Jadi Ali menikah kepada Fatimah lain ku beunghar. Jadi cicing, tong mikiran wae duit, dah kawin lain ku duit. Pokokna mah asal siap we pokona. Kudu siap ya, siap. Geus jadi kawin mah. Cicing budak mah tong seuri moal ngarti. Lain ku duit. Ya, lain ku duit. Saya punya 3 kuda perang karena Ali menikah antara perang Badar dan perang Uhud. Saya punya kuda perang, saya punya pedang, dan saya punya baju perang. Dipikir-pikir Rasul diskusi dengan Ali. Dipikir-pikir kuda perang lamun dijieun mahar ieu dipakai ku batur, dipakai ke perang nganyirkeun agama. Pedang puguh atuh peralatan keun bae teu boga kuda ge asal boga pedang. Anu katilu baju besi. Jelema perang asal boga kuda jeung pedang keun bae teu make baju besi oke. Makanya dipilihlah harta Ali yang ketiga baju besi. Sebab naon? Oke. Ari baju besi kendaraan alat untuk tameng mah keun bae keur perang teu make tameng oge masih kene bisa perang. Bayangkeun lamun teu bisa eueuh kuda, komo eueuh pedang mah. Gelut eueuh pedang. Itu pedang wungkul. Maka dipilihlah baju besi yang dipakai mahar untuk menikahi Fatimah Az-Zahra. Ditampi ku Rasul teh. Nah, disirek khitbah geus bawa tiluanana kuda, pedang, baju besi bawa ka imah calon mitoha. Habis ditanya ujang bade naon maharna tah apa sok pilih tiluanana tah. Kuda, pedang, baju besi. Paling ngecek mitoha teh. Ieu teh budak teh rek kawin rek naon cenah baju besi. Jadi hikmah bagi kita bahwa menanti janji suci itu tong dibeberat, maksudnya gitulah. Tong dibeberat. Nya, tong dibeberat.
Sampai jam berapa ini teh Kang Rizky? Hah? 8:30? Waktu beak. Ya, 15 menit lagi. Silakan, masih banyak. Da aya ngobrolkeun masalah jodoh mah geus bakal tepikeun ka jam 12 ge kalah beak kopi sakieu. Hayo we ngobrolkeun masalah jodoh. Atuh Ustad lamun kitu mah teu kudu dipikiran, da jodoh pan geus aya ditangtukeun. Kudu anger di pikiran mah. Ngan ulah mikiran mah nu kitu gitu tah. Pan urang masa popoe teh si cinta. Hudang sare si cinta. Pas rek sare bisi aya WA di si cinta. Wallahu a'lam bishawab. Ya, silakan kalau ada yang mau bertanya, diskusi lah ya. Bukan untuk menggurui atau mengajari, menanti. Ya, hari menanti manungguan berarti geus aya. Menanti janji suci, nungguan kawin berarti geus aya jodoh. Insyaallah. Wallahu a'lam bishawab. Urusan kolot itu enggak tahan pada narosan nah bisa ayeuna teh ujung-ujungna hikmah malam ayeuna silakan. Bismillah. Gini Tan. Kan salah satu problema, banyak santri idenya. Insya Allahnya aman. Nah Tan, salah satu problematika anak muda itu tidak bisa dipungkiri ya Tan, buat saat ini mungkin masalah bucin Tan, budak cintanya. Termasuk kalau anak kumpul sama teman-teman itu yang belum nikah, rata-rata ngebahas cinta, tapi kalau ditanya nikah kapan, gak mau gitu Tan. Contohnya kemarin ketika anak main ke suatu tempat, ada orang yang ngasih, orang gak dikenal, ngasih hadiah cuma mama lemon, tapi keingetnya itu sampai sekarang Tan. Nah, kan itu bisa dibilang suatu masalah yang terjadi pada anak muda, padahal mama lemon harganya cuma 2.000, tapi kenangannya bisa beribu-ribu gitu Tan. Nah, yang ingin saya tanyakan itu Tan, nah kan pemuda itu gimana? Identik. Nah, yang bisa yang ingin saya tanyakan itu ada 2. Yang pertama itu emang kodratnya pemuda itu membahas cinta. Yang kedua, bagaimana cara mengatasi itu. Baik, tadi ada beberapa, ini kurang jelas ya, ternyata ketika aku berbicara tadi mah didalilan ku Al-Mu'minun 12-14, Ar-Rum ayat 2 hiji. Ayo nama pertanyaan anak orang dalilan ku hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi solusi nama geus aya. Jadi fenomena seperti ini nah ayeuna wungkul atau bucin teh tibah lagi sarua bucin mah bucin we. Ngan peda we ngaranna jadi bucin ayeuna nya di lain budak cinta anu kitu teh butuh cinta. Nah, kayak ulah salah. Ya ma'syar sabab manista to'a minkumul ba ata fal tazawwaj fa illam yastati fa alaihi bisawm. Wahai para pemuda, lamun anjeun geus bisa nganafkahan, kawin.
geus bisa nganapkahan can. Tah ieu masalahna teh tadi. Encan diteruskeun hadisna fa illam yastati fa alaihi bisaum, lamun can mampu puasa. Nya tata dieu teh kawin hayang puasa mung. Duit teu boga. Kan ribu. Solusinya sudah ada. Puasa naon tan? Banyak puasa mah. Sawal aya puasa Sawal. Nanti ada puasa Arafah, ada puasa Senin Kemis. Puasa makanan yang gede, tan ada eueuh. Matak pikiran teh kadinya kurang sibuk. Matak kana lamun kabujangan di ditu dibanci. Set. Gedeg wae si cinta deui, olahraga cinta euy. Olahraga na didinya resepna naon? Poli sok poli. Oh, poli. Beres poli teh inget deui. Geus pokona beres poli teh tong balik ka imah. Nah Ustaz, push up 100 kali. Ingat keneh wae Ustaz. Waduh, ieu mah ngojay ka Cipanas. Dititah ngojay ku anak ka Cipanas. Balik di Cipanas ditanya ku anak, "Kumaha yeuna?" Aduh Ustaz, kalah beuki datang ka Cipanas mah. Kalah beuki mah hayang kawin teh heuda papangih mah. Pindah atuh lah ngojayna ka ditu ka Pamengpeut ka Cilaut eureun. Wah. Berangkat ka ditu ngojay di pantai. Geus ingat keneh kasih cinta. Ustaz. Sakararieu kabeh Ustaz. Atuh da maneh mah ngojayna di sisi laut. Ka ditu tuh ka tengah laut 10 kilo. Bakal leungit Ustaz nafsuna tong boboraah nafsu jeung siana leungit. Allahu Akbar. Matak lamun puntennya ngarah jelas maksud anak teh nya ngarah jelas. Lamun antum siap menafkahi geus kawin we. Masalahna urang dipilih. Dipilih urang. Ah pokona mah Ustaz teu jeung Nyi Imas mah. Tah kitu wae urang mah. Ya. Kitu wae urang. Matak usia antum sekarang berapa Ustaz? Ah, atuh lilakeun. Geus puasa we lah 3 tahun mah. Kadinya wae pikiran kadinya wae lamun ngobrol jeung babaturan kitu deui lamun acara teh kitu we pasti. Muatanana teh karena memang banyak waktu yang longgar. Ustaz, hafalan oge jadi leungit nya heueuh atuh. Kok mau cicing di Indonesia mah. Nya kan di urang mah banyak tren penghafal Al-Quran itu karantina. Kenapa? Supaya pandangannya terjaga. Ya, aya guru, Ustaz, santri meser aqua, ku abdi Ustaz. Ini jalan dah hayang nempo teh. Santri meser apia, ku abdi Ustaz. Si eta we bolak-balik teh sing horeng teh hayang aya pemandangan di luar. Hayang loba ulin. Geus ayeuna mah tong loba ulin. Namun hayang leungit tong loba. Nya banyak di Al-Qur'an. Lamun ka pamegat, tundukkan pandangan, jaga kemaluan. Tuh. Untuk yang di istri, untuk yang di akhwat, kul ya ayuhan nabi, kul li azwajika wa banatika wali nisa'il mu'minina yudnina min jalabi bihinna. Koreksi kalau ayatnya saya salah menyebutkan. Yudnina alaihinna min jalabi bihinna. Wahai Nabi, katakan kepada istrimu, kepada anak-anakmu, dan kepada istri-istri orang-orang yang beriman, kepada perempuan-perempuan orang yang beriman, supaya menutupkan, mengulurkan jilbabnya ke seluruh tubuhnya. Namun antum penghafal Al-Quran, loba ningali akhwat anu teu ditiung, anu muka orat leungit tah. Leungit tah aslina. Datang ulama di Palestina, saminggu di Bandung kukurlingan, jeung anak bagian nyupir. Wah, saya ngobrol Arab diantep. Dengar tiat. Cek mutarjim teh, Kang. Cenah hayang toko roti, cik. Toko roti di Bandung. Mana orang Bandung? Toko roti di Bandung mah, roti nate para rungsat sakieu. Sakieu. Roti na ya. Saya oke.
kayak udang. Pasihan artos kamu tarjim, pasihan artos kan senah balanya nyalira dan ngesaminggu di Bandung. Wah, sumangat taseh teh turun, celik turun asup ka toko roti, ngankur 5 detik keluar deui. Ditanya kamu tarjim, kenapa sih? Cek seh, cek anak, atukeun bae, atuh mun penting mah urang we sing iman. Nya, urang we sing iman, sing kuat iman urang. Batu rek kitu rek pemandangan rek sakumaha aurat oge urang we sing kuat. Apa jawaban seh? Saya tidak berani. Kenapa? Saya takut hafalan saya hilang. Gitu, Ujang. Halo? Hafalan itu hilang. Sabab naon loba titinggalian. Cicing teh tulus meuli roti teh. Halik cenah teh, "Seh, ku saya lah." Cokot duitna asup ka toko roti, setengah jam kan urang mah di jero teh. Muli pak wae di jero. Roti, "Seh, roti tanu pang mahalna." Mutarjim roti pang mahalna. Keur saya aya roti nu leutik. Seh nanyakeun, "Kang, teu sieun leungit hafalan?" Saya nanyakeun ka anak, "Kang, teu sieun leungit hafalan?" Ya, kagok cenah saya. Geus beak ti baheula oge. Kada kumaha urang mah. Seluruh fasilitas yang ada di urang di Indonesia hampir semuanya menonjolkan aurat. Untuk laki-laki kumaha teu ngarah teu bucin, tundukkan pandangan, jaga kemaluan. Untuk perempuan kumaha teu bucin, tutupan aurat. Nyilakakeun. Ya Kang, optimalisasi. Ustad abdi teh kurang kumaha di Yadul Ulya majigana mah loba keneh titinggalian mah tak inget keneh wae oge. Naon sababna? Eta cek Arapik. Cek Arapik ini. Pandangan matamu menarik hati. Jadi hati-hati. Kata Rasul bahwa pandangan itu adalah panah di antara panah-panahnya iblis. Asup kana hate mata hayang teu boga kahayang tong loba pepelongan. Bener cek Al-Qur'an, tundukan pandangan kemaluan, tong loba lalajo. Antas wae ulit. Dia nama tapi dan 10.000. Tapi eta 10.000 tahun deun. Pantas wae. Ya, pantas. Normal Ustaz, normal. Normal. Namun begitu antum justru dicuriga. Sieu tidak terus KWW kan power kan. Pemusum ayeuna namanya awak jantung atletis. Six pack. Karena di urang mah one pack. Hiji we urang mah. Six pack. Banyak perempuan yang seneng kalau laki anu six pack, anu kotak-kotak perutnya atau anu gendut. Banyak perempuan menyebutkan bahwa saya lebih resep anu gendut. Nah, sabab anu six pack, kusum ayeuna mah bobogohan jeung anu six pack deui. Oke deh. Lepet, itu para gorengan teh. Ayeuna mah kan paur, lamun terus ka awewe paur. Jadi fenomena antum normal wajar. Tapi kade fa'alhamaha ujuraha wa ta ada urang ulah urang mah nya ulah terus we beng baca etik balik deui beng baca etik ya anak juga sama dulu pas waktu menikah Ustaz anak mau menikah good kakenca lamun aya di katok piceun kakenca oh siap beres kawin pas begitu dipolong Allah nah, ingat papatah Ustaz lamun nempo nepi karesep piceun ka kenca langsung tanah piceun ka kenca di kenca teh geus nyampak dewan jadi duana aya di pelong loba gogoda apakah gogoda saat sebelum menikah tidak saudaraku justru setelah menikah setan tidak berhenti lamun ayeuna antum keur bujangan keneh ku setan dihembuskan gina ketemu terus
supaya orang memikirkan ngalakukan perzinahan itu setan si setan kita. Itu kelakuan setan teh. Mata kade aduwu mubin. Ustaz lamun geus kawin kata setan eureun boboraah kalau beuki tarik setan. Tapi ngagodana lain kayak geus kawin mah supaya urang pasrah. Cerai. Pun bisa masih lipaehan salah tiga pamajikan. Si setan kita, setannya. Moal berhenti. Tuh geus pokona belum khatam talbis iblis. Pokona cocok aja jadi nikah kana ajengan. Sebab cara setan luar biasa. Lamun aya 1001 arah mata angin, setan iblis bisa lebih dari 10.000 arah mata angin ngagoda orang. Kumaha tuh Ustaz iblis teu kuat ya. Sikir. Naon sikir teh? Sikir. Besok. Sikir, sakinah. Pengen hayam, wow, gerepekan. Set. Mula pes. Bener. Mata lamun lalaki gegerepekan kawinkeun. Arah sakinah tah. Pantes dikawinkeun mah kelepak teh moal kucing. No, sikir bakal tenang. Carana deui. Lamun lalaki istri pamegat gegerepakan wae geus kawin. Sikir sakit diantum 10 tahun ayeuna proses semuanya yang berproses jangan 10 tahun ke depan 2 tahun ke depan 1 tahun ke depan persiapkan diri terus pemikiran jodoh bisa diangkat nanti janji suci siap-siap ya tekudu tampan tekudu penting mapan tekudu tampan. Ustaz kulit abdi hidup kendae duit loba menjadi bodas ta. Ustaz irung abdi teu mancung paduli duit loba mah mancung ke oke. Duit loba mah cek istri nu mancung saroge neng wah. Yes, pokoknya persiapkan diri. Fisik siapkeun, intelektual siapkeun, keimanan siapkeun. Bisnis ayeuna sok antum bisa dagang. Aktivitas di dunia pendidikan fokus, singgo pagawe ngalah loba kabisa. Singgo pagawe teh loba kabisa. Singgo bakadaek teh ngalah loba kabisa. Lamun geus loba kadaek, loba kabisa, loba rezeki. Ini semangat kieu nanti. Kumaha tadi masa sugan we kitu nya. Balik ngadi teh Ustaz, tos nikah saat. Allahu Akbar cekap. Tuh, tos langkung 10 menit. Apunten anu suhun. Mudah-mudahan bermanfaat. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran wa jazakumullah khairan katsiran kepada Ustaz Njeng Suhana yang telah menyampaikan dan memaparkan materinya, dan kepada yang tidak sempat hadir dan menyimak dalam kajian malam hari ini. Kemudian untuk pemberitahuan kembali bahwasanya nanti malam akan diadakan Qiyamul Lail dimulai dari sekitar jam 2:30. Insyaallah akan dipimpin diimami oleh Al-Ustaz Ismail. Dan ba'da subuh akan dilanjut kajian Tazkiyatun Nafas bersama guru kita semua Al-Ustaz Salman Al-Syifa hafizahullah taala. Ba'da subuh Ustaz. Baik, sekian yang dapat moderator sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tutup dengan maaf ini belum ya, dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.